Eta Ratna Mintarsih teh barang lungsur tina mobil sareng Ibu Ramana. Ai sapanjang jalan Ibu Ramana teh ngan nganasehat neng geus caroge kitu mah ulah diropea geulis. Tapi toleh nu geulis mah Pak manahna teh tekun bae ka salaki. Soleh manahna barang lungsur nu geulis teh ieu jalmi dugi ka kabeh panon teh ngahiji ningali ka Ratna Mintarsih. Ningali kageulisanana mani mencrang. Kidig ringit lengkah perak kepatna mani singkertip. Aduh Gusti jalmi teh sadayana mani geger tukang channel sampai bahe tanggungan channelna. Nu keur ngadaang toge eta toge nepi ka lebah kana irungna. Nu keur ngaroko nepi ka ragag eta rokona. Ku sebab naon ku geulis. Waduh, Ceu Karman mangkaning lalakina ieu konyet ieu. Aduh Gusti. Eta Ratna Mintarsih bungah anu taya hinggana. Nah, Gusti barang ret nenyo salaki ya Allah. Pamentena cumang cemong ku hampas kopi. Da eta si Karman heureuy lamun aya kampas kopi teh dicerongkeun kana beungeut Ahmad Pak. Ratna Mintarsih barang ret nenyo nu jadi salaki keur ngahareupan hau. Kulitak harita keneh pingsan Pak. Ibu, neng kunaon? Aduh, seueul patuangan neng Bu. Padahal nu geulis teh nenyo caroge. Eta Ratna Mintarsih teh Bu. Neng teu raos patuangan ya Allah. Ling kunaon ieu kunaon? Teras diarangkat Pak, dipararayang Gusti, Ibu patuangan teu raos. Dedeh teuing nu geulis teh Pak teu buka rahasia. Si oreng ningali carogena Ki Ahmad ya Allah. Eta nu geulis mah tetep pakoko jengkengan eta manehna ku sebab ningali caroge. Eta dokter ti mana oge dipanggil disuntik sabaraha kali najis teu tiasa mengpan. Ku sebab tekenan Ratna Mintarsih ieu banget imut kanu jadi caroge. Tekenan batin. Paladirin jalmi puluhan ribu. Ku sebab bade ngahadiran ieu anu genep ulama. Para menak, para parantos kumpul. Jelma-jelma beunghar parantos kumpul ku sebab pikeun mapag ieu ulama teu samarangan jalmi. Jawara-jawara geus kumpul pikeun ngajaga keamanan ieu hajat jelema beunghar. Barang kulang leuwih jam 4 sore eta ulama anu genep kabeh parantos sumping. Ieu para menak Pak meningan tai rek hormat dedeh teuing ka ieu ulama. Waduh, ribut ulama datang. Jol teh eta ulama nu genep. Sadayana menak berikut Bapak Haji Hasan mertuana Ki Ahmad Pak sujud kabeh ka ulama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cium tangan kabeh manis sakumaha langlayangan borta. Cek Pak Karman mah teh nyo tuh ulamna tuh. Eta si Karman nyebut ulama ge teu begug ulamna cenah tuh teh nyo ulamna tuh. Ulah cara sia hirup teh goblok. Ai hayang boga pamajikan geulis kabegug eueuh sia tuh teh nyo ulamna tuh. Eta Ki Ahmad teh ngaleret ka genep ulama. Barang ngareret Ki Ahmad ya Allah bungah bungah anu amar watasuta. Gunung Himalaya ageng-agengan manah Ki Ahmad. Ieu ulama anu genep teh barang ditingali ku Ki Ahmad murid manehanana. Jadi Ki Ahmad pertama gaduh santri teh eta anu genep. Dedeh teuing aduh barudak maneh nu bakal ngaji. Dina hate Ki Ahmad, oh Gusti anjeun mah moal nyaho guru nuju sangsara ngahareupan hau. Aduh. Maneh anu dipanggil parang sama mah teh saha dina hate. Si Karman mah keukeuh we bari narok tuh. Ulamna tuh cangkurak sia ulah ngalamun we. Ulamna tuh. Nu geulis tetep Pak. Bu, teu raos Bu. Kunaon atuh ieu panyakit pohara mah. Dur magrib jelema geus rapat. Dur isa netepan isa, beres netepan isa, siap kabeh para panitia, jawara-jawara kumpul, dulur-dulur, cek protokol. Di mana ieu ulama? Disilahkeun ulama nu kahiji. Koma anjeun ulah garaneng. Awewe nu mawa budak lamun ceurik bawa sing jauh, teu meunang. Karman ka Ahmad Mad teu meunang ngomong. Sajabati ngomong batuk bersin teu meunang. Nyieun we kasulitan euy. Kira aku cenah ai batuk mah teu meunang, gebuk saku aing. Remen pisan euy. Jalmi ngabulu manuk der pangaosan Al-Qur'an. Barang beres ngaos Al-Qur'an disilahkeun ka ulama anu kahiji. Der ulama teh ngaos. Aya model Pak, tengah-tengah maca hadis eta ulama si Ahmad ngagorowok. Salah. Fuh, rebeg jelema bingung kabeh. Saha nu nyalahkeun euy? Saha euy? Saha euy? Cek Pak Karman, aduh, goblok sia make nyalahkeun sia teh gebugbug naon sia teh. Ulah ngajar sia sakali deui digebugan ku aing. Saha mang? Deh, ieu budak goblok ieu. Awas tah, pingpin mang. Teras we ulama mah ngaos teras. Beres ulama nu kahiji, teras ulama nu kadua. Kitu deui wae. Barang tengah-tengah maca hadis, salah. Waduh, ribut deui. Ih, ulang ajar sia. Sia teh naon kabegug sia teh. Ayo geus. Ya Ahmad digarbugan. Dicariwitan eta ku jalma pedah-pedah ngabolohok nyebut salah. Ulama nu kadua disalahkeun dugi kalabah nu tatilu ge disalahkeun nepi ka lima Pak. Ki Ahmad kopeahna diduruk sabelah. Tinggal sabelah deui. Beungeutna eta Ki Ahmad sakumaha birit seeng dicerong ku jelema. Dianggap pangaco. Barang dugi ka ulama anu terakhir beres uluk salam assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dulur-dulur cek ulama anu terakhir. Kaula moal bisa ngaji. Sebab didengekeunana ku kaula timulain ulama ngaji anu kahiji, ulama nu kahiji ngaos aya nu nyalahkeun. Kaduana ge aya nu nyalahkeun, katiluna sampe kalima ieu ulama aya nu nyalahkeun geus mama mah moal ngaji, hayang kapanggih jeung nu nyalahkeun. Alah ajengan jelema gelo, ieu mah jelema gelo, mangga we teras ulah didenge kan. Gelo hayang nyaho di gelona, bener hayang nyaho di benerna. Bawa ka dieu. Pala saderek Ki Ahmad diseret tilu poek dibawa. Sedihna Ki Ahmad. Sapanjang jalan ngaliwatan jalmi seueur eta anu deukeut ka Ki Ahmad kabeh narokan ka Ki Ahmad. Cek Pak Karman hayu dak sing sararebeuh gebugan ieu jelema. Baju sararoe kopeah tinggal sabelah, birit hideung sakumaha birit seeng. Beungeutna teh dugi ka hideung sakumaha birit seeng. Euneur jelema mata simeuteun jelema gelo jelema gelo. Barang dibawa kana tempat mah anu caang. Dina hareupeun ulama nu genep paramena kabeh ngabaris. Geger jelema. Ratna Mintarsih beuki jojongkengan Pak. Pak Haji Hasan mitohana meuni malik kana tembok silana sok sieun ngaku mitoha. Mangga Pak bade diprek-prek ke Cek Karman. Taros ku protokol. Saha ngaran anjeun? Ahmad Pak. Ahmad. Jelema bener maneh jelema gelo? Cek Ahmad jalemi bener Pak. Salah. Panggelo-gelona jelema maneh. Wani maneh nyalahkeun ka ulama naon kabegug maneh? Naon pang bisa maneh? Goblok setan peak. Dina dicarekan Pak. Cek Ki Ahmad hampura we ti luhur saujung rambut ti handap sausap dampal. Moal dihampura. Ampun we, Pak. Moal dibere ampun. Goblok maneh. Paladirin ieu Ki Ahmad mentah dihampura teu bisa dihampura. Menta ampun teu bisa ampun. Ki Ahmad teh emutanana dugi ka ngarasa asa jadi sungsum jadi balung. Sumerep kana kulit sumarambah kana bayah. Langit asa melengkung mega mayang katon kasuhun kalingga murda. Kelayan dicangredkeun dina ujung rambut parat kana ati sona bari anu murni. Hei para panitia, denge ieu kula cek Ki Ahmad. Balangsa kula seubeuh 2 poe teu meungih nyatu ieu kula. Anjeun beusi hayang nyaho cek Ki Ahmad kula kapalang tanggung dina ieu waktu. Anjeun hayang nyaho. Kula moal bisa nyalahkeun lamun teu bisa menerkeun. Kula moal asup kana kalangan penca lamun teu bisa menca nyaho. Kula moal mah bali ngawuduk lamun kula teu boga kalapa. Barudak, salah maneh teu bener ngaji, mama teu betah. Ingat maneh ka mama. Pala saderek ieu ulama nu genep barang nguping soanten nu jadi guru. Ngajerit maratan langit ieu ulama ma anu genep nyuksruk kabeh nyium inung suku Ki Ahmad. Ma teu sangka mama aya di dieu. Barudak sangsara aing mah di dieu. Geus maneh ulah ngaji mama nu baris ngaji. Dulur, hayang ngaji nepi ka jam sabaraha anjeun? Duar Ki Ahmad ngaji. Eta jelema eueuh nu bisa ngomong. Maneh teh salah cek ilmu nahuna cek mantekna munazarahna. Ratna minta si ceceritan komo. Jelema menak kabeh pada bengong si horeng ieu ulama anu genep oge muridna. Ieu jelema daratang nu marawakeun jas marawakeun pakaian samping mama wayah negara salin mah tara salin kula mah. Der Ki Ahmad ngaos Quran jelema muriding bulu punduk kabeh. Pala hadirin sadaya eta Pak Haji Hasan mani luncat jeung pamajikanana aprak-apakan ka unggal jelema ai pokna teh pan eta cenah minantu abdi cenah Pak. Minantu abdi cenah eta. Paladirin Ki Ahmad der teras-rasan ngaos. Eta jalma mata simeuteun mah eta kabeh. Si Karman geus teu paeh teu hirup ngajopak we di kebon cau. Jelema bingung kabeh, Ratna Mintasih gugulingan nyeri boga salaki dihina. Ya Allah, horeng eta Ki Ahmad teh pohar. Anu akhirna pidato Ratna Mintarsih dulur-dulur, ieu teh salaki kuring. Dedeuh teuing ieu nu boga hajat tega, manitip titah tukang naheuran cai. Mani pinuh ku hampas kopi. Hampura ibu, hampura. Kabeh jelema menta dihampura. Kabeh cek Ratna Mintarsih eueuh nu euceur manusia di dieu. Boga rasa nikmat, boga rasa harta kakayaan loba, teu ditasarupkeun kana jalan Allah ka manusia tetep wani ngahina basa. Peak ku Ratna Mintarsih cahcar bolang kabeh. Pak Haji Hasan mah ongkoh we eueuh kaerana ka unggal jelema pan eta cenah minantu abdi, cenah minantu abdi. Tadi mah tepi ka nyang hareup kana tembok sieun ngaku mitoha. Tah isuk-isuk teh pa jelema geger mobil saayana mobil nek ngawal Ki Ahmad, tetep Ki Ahmad teu daekeun. Kula biasa ngagiringkeun kebo, haye mang balik mang. Ngajakan dewe ka Pak Karman, eta Pak Karman sieun ka Ki Ahmad asane nyomaung. Lamun ti heula niheulakan maneh, paneuri maneurikeun maneh. Bubar eta hajat. Nu boga hajat pinuh ku nasehat jalmi. Pak Haji Hasan pada nyeukseukan. Kiamat mulih ka bumina Ratna Mintarsih. Pak Haji Hasan ge bingung teu sangka ieu Ahmad pohara horeng teh ngajina elmuna pohara. Tah Ki Ahmad teh putus ngalalakon nepi kana 7 bulan. Permios bade mulih neng. Wayahna we akang teh pasihkeun bade mulih heula.